Din. Din. Waduh. Rompina anyar deui wae euy. Ti saha eta? Mang Cetok. Anu masihan. Wis, Mang Cetok. Cing coba tukang naon, tukang cing karada tegak naon. Dinas suku dinas kebersihan Kota Administrasi Jakarta Timur. Dua. Geus anyar deui wae, Ceng. Ti Mang Cetok. Kako-kako teh mana hiji, mana hiji tilu kan ada kalian. Ya. Jamana ge tilunya. Heeh, lamun cuma opat-opatan. Ya can hurung. Eta lamun berarti tilu teh kepake-pake kepakenya. Nu mana? Mun dibere. Heeh. Atuh dibere, dibere wa dipake. Ami sarua pan. Can hurung eta. Bedolna ka dieu, bedolna ka dieu tah kitu tah. Tos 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 tos, keun bae, keun. Aduh. Ya geus Pak, rompina anyar deui bae duh. Iraha di pasihan eta? Tadi isuk. Tadi isuk. Jadi pasihan THR ongkoh. Mang Cetok tuh masih. Atuh bos gitu, entong ieu wungkul gitu, baju teu ngeunah di dahar gitu. Duit bisa, bisa beli orson. Tuh enak hurung. Atuh ulah meuli orson ah. Meuli meuli sawah meureun. Meuli sawah. Meuli dahareun, jangan di dahar di dieu ah. Aduh. Yen tos kieu, lamun tos kieu tos tos hurung mah ditinggalkeun berarti. Tinggalkeun. Pulang heula. Ari teu hurung teu penting ka di. Nya berarti lamun teu hurung ke penting ka dieu. Ka dieu. Oh, ka dieu. Hujanna moal. Ari halodo ka dieu. Ngontrol gitu maksudna. Heeh. Oh, iya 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 iya. Hebat bajuna. Bagian main bolanya RW tilunya. Iraha. Iya, RW hijinya RW 2 nya. RW 3 mah tos KO. RW 2 can. Kamari RW 2 can. Hebat. Berarti RW 2 ngelawan RW RW 7. RW genep atuh. RW genep Pangusari? Heeh. Ya. Berarti lamun RW ayo atuh urang pulang ah. Kaleng geus. Bisi katinggalan eta lalajo bola.